Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, tampiti Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daraba matala yaumil jum'ah summa tabkir. Dauhan Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daraba matala yaumil jum'ah. Tangke orang kedah jeli kedah taliti teh dina bahasa upami bahasa Arab jabat kenana siatul kalam di urang marang keyanana bibir ayat kalimat daraba upami di pasantren toib daraba yadribu darban bahwa daribun, maka anu sok tidak mulai contoh tero daraba zaidun amran, daraba zaidun amran. Urang sok nerjemahkan daraba teh kumaha? Daraba zaidun amran, sedengel Zaid ka Amar. Di pesantren eta teh janten anekdot kunaon Amar make diteungel ku Zaid. Daraba zaidun amran, geus neungel Zaid ka Amar. Kunaon Amar make diteungel? Li annahu saraqa wa Daud, lantaran Amar teh maling wauna Daud. Daud teh kan wauna kadana dua, aya janten hiji ka mana? Nah, dicokot ku Amar. Kanggo naon ngabentenkeun Umar sareng Amar, upami aing Nimrod ditungtungna make wau kan. Maka akan maosna Amar eta an Amr bin As, pasti santasarona make wau eta. Tapi upami Umar teu aya wauan, Umar bin Khattab. Ketika aya daraba Zaidun Amran, geus neunggeul Zaid kasaha Amran ka Amar. Limada daraba, limada Amrun, kunaon cenah Amar make diteunggeul? Liannahu saraqa wa Daud, lantaran Amar maling wauna Daud gitu. Daraba aslul lughah daraba yadribu, memukul. Dina Al-Qur'an daraballahu mathala, daraballahu mathala, maka Allah mulai menulis contoh persis seperti dia. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya kasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daraba mathala yaumil jum'ah. Rasulullah daraba ngadamel mathala yaumil jum'ah, perumpamaan nyontokeun dinten Jumat. Summa tabkir, teras Rasul ngajelaskeun ngumumkeun atau nguningakeun at-tabkir, jika kumaha ageuna pahala upami urang berangkat kana Jumat enjing-enjing kene. Summa tabkir ka ajril baqarah ka ajri syad hatta dzakarat dajaja. Rasul nguningakeun perumpamaan sapertos jalmi anu ngorbankeun sapi, anu ngorbankeun domba, sampai ke anu ngorbankeun hayam. Rawahu Ibnu Majah bi isnadin hasanin. Ya hadis pendek Samurah bin Jundub. Coba tinggal hadis anu berikutnya. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu, tampiti Abi Umamah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taqudul malaikatu yaumal jum'ati ala abwabil masajid ma'ahumus suhuf yaktubuna nas. Ieu kurang bandingkeun, kurang percaya teu lamun poe Jumat dina lawang pantau aya malaikat. Ieu mah anu nguningakeun Rasulullah. Lamun urang teu percaya berarti dorakan. Namun sabab WHO ngomong aya corona, percaya urang. Bari corona teh katingali.
abdi mah teh PKP ieu kan lain teu percaya ngan virus corona teh memang virus biasa, virus sehat aya, dinu teu damang aya. Nu ngomong jalma aya nu OTG tanpa gejala. Kenapa? Da orang cager aya virusan eta. Ketika anu geuring aya virusan, sesak napas, tengah teu kudu ku corona wae atuh. Di Cigondewa wah anu loba hutan teh sesak napas. Nya. Itu nanti corona teh mumpung aya polisi we. Mumpung aya anu boga polisi. Jelema anu loba kabingung ge sesak napas. Astagfirullah. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taqudul malaikatu yaumal jum'ah, taqudul malaikatu caralik qa'ada yaquduka, qa'ada yaqudu, untuk qa'adal malaikah tapi taqudul malaikah, taqudul malaikatu yaumal jum'ah ngangepil mudhari, caralik malaikat dina dinten Jumaah, taqudul malaikatu caralik malaikat yaumal jum'ati dina dinten Jumaah, ala abwabil masajid di pintu-pintu masjid, tiap masjid anu diane Jumatan, ma'ahumus suhuf, ma'ahu bari nyanak eta para malaikat anu carik dina pintu masjid teh as-suhuf catatan amal. Para malaikat cari di pintu masjid banyak anak catatan yang tubunan nas ngerakeun jalmi-jalmi anu lebet ka masjid. Fa idza kharajal imam di mana parantos kaluar imam tuliatus suhuf maka ditutupkeun eta suhuf catatan amal teh. Di mana parantos kaluar imam sada kaluar teh sanes kaluar ka jalan. Tapi keluar ti mihrab lebet kana mimbar kan. Fa idza kharajal imam di mana parantos keluar imam lebet kana mihrab tuwiatil as-suhuf maka ditutupkeun catatan amal teh. Qultu dawuhan Abu Umamah, qultu cek simpuring, ya Aba Umamah, he Abu Umamah, laisa liman jaa ba'da khurujul imam jum'atun, laisa jaa ba'da khurujul imam liman jaa ba'da khurujul imam ummatun. Cek urang mah ya Aba Umamah, laisa liman jaa ba'da khurujul imam jum'atun. Ya simpel aku bahasa Sunda mah naha ari jalmi anu lebet ka masjid saparantosna kaluar imam lebet kana mihrab teu eta Jumaah. Kira-kira jelema anu datang paneuring imam geus naik kana mimbar dihitung Jumaah teu gitu. Ya Aba Umamah, laisa nah henteu liman jaa kana jalmi anu dongkap ba'da khurujul imam sapantas kaluarna imam lebet kana mihrab Jumatun di eta Jumaah. Qala dawuhan Abi Umamah, bala komo we dihitung Jumaah, walakin laisa min bayyib tabib bisuk, tapi henteu kaasup golongan jelema anu dituliskeun dina catatan tadi. Jadi geus loba anu tadi catatan ku malaikat ya. Sebab urang datang apa diributnya. Nah jalmi anu dongkap ti beungker upami imam tos naik kana mimbar atarapi imam tersebut kana mihrab dicatatkeun Jumaah teu. Henteu ngan Jumaah mah jadi ngan teu dicatatkeun kana buku amal anu tadi. Jadi kalau menuntut itu malaikat ribut eta teh jiga anu ngaji di luar kan bawa anu ngaraos di luar kan ngabingungkeun malaikat eta. Nah makin ngabingungkeun malaikat dituliskeun ngaji teu asup. Itu dituliskeun ngaji teu asup ka masjid. Aya teh dituliskeun ti imahna geus gini. Jadi ti imahna geus gini cicing di luar. Kan cik malaikat ieu jelema ngabingungkeun ieu. Dituliskeun teu asup pamaka. Teu dituliskeun ti imahna geus gini, geus imah dirajilina we gitu.
anu di luar mah pokoknya ku malaikat dicatatkeun dina jilidna kagesek-gesek leungit teh. Astagfirullah. Bala walakin laisa mimma yuktabu fi suhuf. Jadi jumaah mah tapi henteu dicatatkeun dina catatan amal anu tadi. Kitu dawan Abu Umamah. Wa fi riwayatin li Ahmad dinasab oleh riwayat Imam Ahmad radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sim kuring kantos ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadau ya Rasul, taqudul malaikatu ala abwabil masajid, taqudu caralik al malaikatu malaikat ala abwabil masajid di pintu-pintu masjid, payaktubunal awwala wa tsani, atau payaktubunal awwala wa tsani, teras malaikat nyatetkeun mana anu pampayuna, mana anu kadua, mana anu katilu gitu. Payaktubuna teras nyeratkeun malaikat al awwal kanu lebet pampayuna, wa tsani anu lebet kadua, wa tsalits anu lebet katilu, hatta idza kharajal imam, sampai ka di mana parantos keluar imam lebet kana mihrab, rufi'atis suhuf, ditutupkeun tah catatan amal-amalan anu tadi. Itu saya naga kangge para khatib, kangge para imam sana abdi mah sataatan Jumatan terkedah diuningakeun heula tah ayeuna ka jalmi jam itu supados mayunan Jumat teh serius deui lah. Engke bakal katinggal ieu dina hadis anu berikut aya anu hadis anu nomor kaopat dina mungkin. Abdi melang semakin lami jami dan semakin kulir karena Jumat. Komo di musim corona model kieu, astagfirullah. Kieu kan, kieu cerita abdi nguping di dokter bahwa orang yang pernah positif terus sembuh maka dia sudah punya imun yang kuat. Upami imun saya terus terkena divaksin, upami imun saya terkena divaksin, upami jalmi anu tos positif teras anjeunna deui kesembuh deui, maka menurut analisa dokter jalmi anu kitu parantos ganggu imunitas anu kuat kan. Biasa ngalawan virus corona lah di lebet mah. Upami aya corona teh jo langsung eta. Prajurit di jero teh ngalawan gitu. Hartosan teu priyogi divaksin kan. Margi divaksin teh kan hakikatna ngalebetan panyawat teh. Ketika orang divaksin teh kan ngalebetan panyawat. Ngarah naon urang make diasupan penyakit supaya engke lamun datang penyakit teh geus nyapak di jero. Cek penyakit anu jero deuk naon sih ada dia? Aing geus di dieu gitu. Keluar deui penyakit. Itulah dina logika anu sangat sederhana. Maka sanama abdi kunaon urang beut percaya kana vaksin ti Allah. Beut percaya kana vaksin jelema. Divaksin ku jelema teh kan diasupan penyakit teh. Lamun divaksin ku Allah, urang dibere corona teh. Pan hakikatna mah divaksin ku Allah eta kan. Kunaon urang bet kakaburan aya divaksin ku jelema nyamperkeun gitu. Pan divaksin ku jelema kan divaksin penyakit teh kan. Biar sok akan kaleseun ka dokter. Bisi dokter salah diagnosa, salah analisa, maka ku abdi dilempengkeun. Jelema anu positif ku Allah dibere corona teh. Eta teh maksudna mah Allah hayang nguatkeun kana fisikna, nguatkeun kana dirina. Dan moal aya jelema anu maot teu pupuh kan. Jelema anu maot mah di mana rezekina tos sehat, usiana tos dugi ka maot. Akan kantos ngupikeun Erel Saron eta anu kantos ngabantai Sokro Satela eta kapungkur Palestina. Erel Saron lah Jenderal Israel eta Menteri Pertahanan kapungkur. Pembicaraan kan Erel Saron teu damang. Aya ka Erel Saron kitu mending teu damang mending geuring gitu. Erel Saron lebekeun ke rumah sakit 8 tahun tak kan. 8 tahun koma di rumah sakit. Tetapi karena titik sangat koma mah 8 tahun tuh. Kalau Allah di pasien azab di alam dunia kene ngagolan di rumah sakit teu paeh-paeh tah. Modar-modar teh geus 8 tahun Erel Saron eta fenomenal kan. Menteri Pertahanan Israel anu ngabantai urang Palestina. Nah, ieu kembali deui abdi nguping we aya rerencangan anu dongkap di Sumatera Barat.
di Sumatera Barat sekolah jalan biasa pakai ini, jalan biasa di orang abang sehari pisbuli kita modal sekolah sieun kepala ampun teman-teman nabi banget bagi kalian. Jadi kembali kanu tadi bahwa malaikat dina ieu hadis diuningakeun setiap dinten Jumaah pintu masjid teh kantah diangtosan ku malaikat. Setiap jalmi anu lebet dicatatkeun ku malaikat, jalmi anu lebet dicatatkeun ku malaikat bakal katinggalkeun di mana. Wa an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu qala, tampi ti Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala dawan sayyidina Ali, idza kana yaumul jumu'ah, idza kana yaumul jumu'ah, coba renungkeun ku akal di mana dongkap dinten Jumaah. Idza kana yaumul jumu'ah, apabila datang hari Jumat, kharajatis syayatin yurajjizuna an-nas ila aswaqin. Kharajatis syayatin, keluar setan kabeh. Yurajjizuna an-nas ila aswaqin, ngagoda jelema, ngadorong jelema supaya ini ka pasar. Dawan Sayyidina Ali, di mana poe Jumaah setan keluar kabeh ngagoda jelema. Yurajizun teka ayu akhirunahum wa yusabbirunahum, ayo mana ini kenapa gawean mana jilid ka pasar gitu. Wa taqudul malaikatu ala abwabil masajid, ay malaikat ngarantosan caritah dina pintu-pintu masjid. Setan ngagoda jelema kabeh supaya uli urang, supaya ini ka pasar, ini kapagawean gitu lah setan teh. Wa taqudul malaikatu ala abwabil masajid, caranik malaikat dina pintu-pintu masjid, yaktubunan nas ala qadri manazilihim, nyatetkeun pada melanjangnya ala qadri manazilihim, sesuai dengan apa susunan kan manazilihim, tingkatanana. As-sabiq wal musalli walladhi yali, nyatetkeun anu pangpayuna lebet ka masjid, nyatetkeun anu di masjid netepan. Walladhi yali, nyatetkeun jalmi anu beringkutna dongkap. Hatta yakhrujal imam, sampai keluar imam lebet kana mihrab. Paman dana minal imam, sing saha jalmi anu pangcaket sareng imam, pa ansata wastama'a, teras anjeuna ansata henteu nyarios nanaon, henteu ngobrol, wastama'a ngupingkeun khutbahna imam, walam yalghu bari anjeuna teu heureuy, kana lahu kiflani minal ajri, maka anjeuna bakal 2 bagian dipasihan 2 bagian pahala ku Allah. Wa man na'a fastama'a wa ansata, wa man na'a sing saha jalmi anu tebih ti imam, ieu carita pangpengkeurna, tapi wastama'a wa ansata, anjeunna ngupingkeun khutbah, anjeunna henteu seger sangem, walam yalgu bari henteu heureuy, kana lahu kiflun minal ajri, maka bakal gaduh eta jalmi anu tebih ti imam ngupingkeun khutbah bari henteu heureuy sabagian tina pahala, moal gaduh 2 bagian. Wa man dana minal imam, sing saha jalmi anu caket ka imam, balagha terus manehna heureuy ngobrol, walam yunsit henteu jempe, walam yastami henteu ngupingkeun khutbah, caket ka imam tapi anjeunna ngadon heureuy, ngadon ngobrol, kana alaihi kiflan minal wizri, maka jelema anu kitu bakal 2 boga bagian tina dosa. Di panghareupna ngadon molor, jadi pagpayuna ngadon ngobrol gitu kan, ngadon ngobrol tidak dabal, maka dawuhan Sayyidina Ali nu kitu bakal boga 2 dosa. Wis wa man qala sah faqad takallama, wa man qala sah, bedakan sah aya 2 tah, aya sah ngangge ha'alin, aya sah ngangge ha'adil. Upami akan di Arab anu tentera jahat
Hadalah, ayo sah ya ambil, sah ngani halin, berarti ya betul punya saya itu. Tapi upami akan sah ngani haagel, maka hartosna jembe, itu kan uskut harta sah tadi. Ismu fi'li amrin, jarang pernah sah, nya sah teh, upami sah ngani haagel, maka hartosna jembe, upami sah ngani haagel, sah. Ta'ali habibi, dah kitabak kada. Ayo sah. Ada kitabak, iya sah. Kita masah, kita betulkan. Nunggu abdi dipayangkan terus mengingatkan peryoginna orang fasih dina makharijil huruf tekan. Abdi dipayang mengingatkan, tapi bakal benten kana maknana. Coba akan upami adan. Hayya 'alal falah. Mangih adul. Hayya 'alal falah. Parah pemingan hagen jadi falatun. Hartosa falatun kalapangan eta. Jadi di masjid maka sapekor hayu urang kalapangan. Upami falah. Tapi upami ngangge halit hayya 'alal falah. Halit maka hayu urang kana kasakabagyaan. Upami ngangge hageul hayya 'alal falah. Hayu urang main bal. Falatun seketika benar. Kata Nabi anu diuningakeun ku abdi pami aya muraqi idza qulta li sahibika yaumal jumu'ati ansid wal imamu yakhtubu ngangekha wal imamu yakhtubu bari imam khutbah mane ngomong ka baturan ansid jempe mane faqad lahu la syukurita wa man lagha fala jum'atal jelma anggeri moal jadi jumat. Upami ngekha tapi upami akan kiran fasih wal imamu yahtubu ngani halid idza qulta sahih bi qaum jum'at wal imamu yahtubu ay yahtubu kan hakba yahtubu ngalasulu lamun maneh ngomong ka babatar maneh jempe maneh bari imam keur ngalasulu lain keur khutbah tah hakba yahtubu. Kira-kira kacau mata bahwa sakurto dina bahasa Arab begitu upami khataba yaktubu sareng hataba yaktubu benten khataba tetapi anu diuningakeun ku abdi teh teh qala yaqulu sareng qala yaqilu jika kitu sarua qala yaqulu qaulan hatta sabicarakan tapi upami qala yaqilu hartos takulam upami akan menak hadis man qala baqala wudu'uhu man qala baqala wudu'uhu harta sing saha jalmi anu ulem batal wudu'na man qala eta qala yaqilu qailulatan aya qailulah teh ulem satajan zuhur terus wakan ke diterjemahkeun man qala sing saha jelema anu ngomong baqala wudu'u batal wudu'na bagakeun buat ka akang ka ibu-ibu urang kampung ulah ngomong si batal wudu' Hadal ayat qala yaqulu ayat qala yaqilu upami qala yaqulu qawlan upami qala yaqilu qailulatan ayat qailulatan ya kulum satajan tubuh kan qailulah. Oke kembali deui sing saha jalmi anu tebih anu caket ka imam atanapi sing saha jalmi anu nyarios kana rencangan anu sah faqad taqallama maka diam eta teh faqad takallama saja geus ngomong wa man takallama fala jum'atalah sing saha jelema anu ngomong moal jadi ta jumahna rusak ta jumahna summa qala terasna dawu sayyidina Ali hakadha yaqulu nabiyyukum jika kitu tah ngadawuna Nabi Arajul sallallahu alaihi wasallam yanten sayyidina Ali jika kitu tah dawuhan Rasulullah ngobe kapung kurma ngangge muraqi ai muraqi teh kan raqayat muraqi teh anu naikeun upami dina acara anu formal mah eta teh sami-sami protokol abdi di ulang Rajaban kira-kira lamun Haji Sofyan begitu turun tina mobil langsung naik ka panggung teu disangakeun teu dipersyaratkeun ke protokol teh yo naik ke sorangan jeung panitia kira-kira kumaha tuh Haji Sofyan di sekolah teh hasil sekolah tinggal kita naik gue yang disangka
muraki jangan naon gitu, tak muraki teh ma'asyiral muslimin wa jama'atul mu'minin rahimakumullah gitu kan, muraki. Eta muraki bahasa teh, asal muraki teh protokol imam teh. Ya, imam dek naik. Maneh jempe dengekeun khutbah. Kedui kan tadi teh ya. Diriwayatkan tapi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit fal imamu yaktubu faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lah ansitu lah kali lain situ bahasa Sunda. Kalau situ bahasa Sunda ansitu balong gede di bedahkeun eta mah situ bahasa Sunda. Ansitu jempe maneh aya ansitu wasma'u rahimakumullah jempe maneh dengekeun ku maneh mudah-mudahan marani meunang rahmat Allah gitu kan kitu kita. Yaqulu rawahu Ahmad wa hadha lafduhu wa Abu Dawud wa lafduhu ay lafad Abu Dawud bagi dawuhanana idza kana yaumul jumu'ah di mana dongkap dinten Jumaah qadatis syayatin bi ghayatiha ilal aswaq ieu gilakan masih dawuhan Rasulullah imam diriwayatkeun ku Imam Abu Dawud dina Sunan Abu Dawud idza kana yaumul jum'ah di mana dongkap dinten Jumaah qadatis syayatin khata yaqdu teh berangkat pagi dengan penuh semangat. Dina hadis Sayyidina Umar law antum tatawakkaluna 'ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakumullah kama yarzuqut tayr taqdu wa himasa wa taruhu bitana khadayat. Dina Quran ayat dawan Allah anirdu 'ala harsikum in kuntum shalimin anirdu 'ala harsikum ayo urang berangkat urang ka kebon urang panen subuh-subuh keneh tah. Naon sababna? Sieun katingali ku pakin miskin, sieun katingali ku pakin miskin, bisa anu mentak. Kalau beungar pedit teh Anda tu ala ayu orang berangkat ke kebun urang. Nah, kan lamun akan jadi orang kaya, orang punya sawah urang jauh di luhur, deket ka umur batur, perhatikeun tah tetangga anu deket sawah eta. Namun sebabnya dia pengalaman abdi kan pada orang gaya dia punya sawah anjeunna geus serang 2 hektar lah di gigir serangna teh bumi-bumi masyarakat aralit kan begitu panen maklum orang kota terus diantosan anjeunna di payungan eta tina mobil teh beres panen langsung terus nantosan anu mareser jajar ka Bogor sepeda ieu jalmi anu ari ulang kampung ngajajit narago gitu pager teh maksudna marana mangadaguan mere sugan aya zakatna da anu beli harta geus teu ngitung zakat dijual we kabeh engke we zakat mah lewat SMS dinomokeun ke rusum zakat lewat rekening lewat dijemput gitu dan dibere tengah jajit disampeurkeun ku abdi tah jelema urang kampung anu dina pagar ieu teh nuju naon ieu nuju kewe cenah abdi nuju ieu anu panen balik bekam tah jelema anu panen nu beunghar teh geus ngajual pare kumaha bahasa lecet nu leutik kadi kapukur abdi keur sakola teh kan jadi keur sakola mah teu disebutkeun ajengan encet baheula abdi mah jet lamun maot hayang bareng jeung nu beunghar eta bahkan lamun bisa hayang sakuburan abdi eta 30 leutik kan nah bapak maka hayang jeung nu beunghar abdi mah hayang jeung nyiksa tadi kuburan jadi lah memakai ngejel sekali abdi 2 kali jadi ulet-uletik ke bahasa rasa puri kan jeletik ke bahasa tekulan dalam adina kadaguan zakat ke kabagean sampai ke hayang muat bareng kita abdi majak lamun maot ke hayang bareng jeung nu beunghar eta bahkan lamun bisa mah pilih yang sakuburan nah maka yang sakuburan hayang ningalikeun malaikat ngagebugna abdi majak dedek mantuan malaikat sekali abdi 2 kali asa deuk salamat mah kan bahkan punyiri nu beunghar mata kurang kudu hati-hati kalau leutik
idza kana yaumul jum'ah, di mana dongkap dinten Jumat, ghadatis syayatin, ghadat, maka berangkat setan dengan penuh semangat, enjing-enjing kere. Ghadatis syayatin, berangkat setan birayatiha, bari moal bendera. Bendera ini akan terusung baru dak moal bendera. Birayatiha, bari moal bendera na ilang aswa ke pasar-pasar. Jadi setan diutus ku iblis. Poe Jumat berangkat kalian ke pasar, semuanya kan subuh kene tadi semua bendera setan ke pasar. Fayarmunan nas bitarabit warrabai. Terus si setan eta yarmunan nas romayar ni masana maledok seres. Jadi at-tarabit warrabai maksudna al-khad'ah, nipu mempelek jelema supaya betah di pasar. Jadi ku setan tadi bolok tah si jelema geus irit ka pasar teh cenah betah di pasar. Sina aya kesibukan ku setan teh. Bitarais wa rabai wa yuthabbitunahum 'anil jum'ah. Yuthabbitunahum 'anil jum'ah. Sabbata yuthabbitu betan ka sabbata upami sabbata yusabbitu tadbit sabbata ieu masa nangek ka ujungna yusabbitunahum yukhaddi'unahum, nipu setan tah ka jelema-jelema anil jum'ah tina Jumat, pokona ngabebbatkeun supaya ulah Jumat. Wa taqdul malaikah, sami taqdul malaikah tadi kota ana taqdul malaikah, sami berangkat malaikat oke. Wa taqdul malaikatu, terus berangkat malaikat ke sami, serius kan? Payajlisuna ala abwabil masajid, terus malaikat cari dina pintu-pintu masjid. Setan ngabreng ka pasar, malaikat ke masjid. Oke, ini lamun pe Jumat, nu ke masjid, anu ke pasar katinggalan teh. Anu di ka pasar, ibarat setan. Ini ke masjid, ibarat malaikat. Anu tekan itu kan dia tahu balan corona. Ia dengan serius tadi dia Jumat dina hadis targhib wa tarhib. Abdi geus sok aneh. Kunaon di urang sampai ka hampir seluruh dunia dianggap Jumat teh jadi masih yang terpenting ku corona. Begitu masuk corona padahal itu teh berita WHO. Lamun diledengkeun ku urang kira-kira Kang Haji Asep tah dan percaya ke WHO dan percaya ke Rasulullah. Ya dengan Rasulullah sareng himbauan WHO. Sok aneh-aneh ulah kita. Sok aneh-aneh. Orang kamana percaya corona. 5 menit sekali geus kumaha deui beungeun. 5 menit sekali kumaha. Tapi dawuhan Rasulullah eta malaikat cari di pintu masjid, malaikat teu percaya urang. Aing teh malaikat di masjid. Mana pas asup ka masjid aja sok kan kalau malaikat tentu aing mah geus mentoko di ujung. Astagfirullah. Padahal dawuhan Rasulullah setan ngabreng ka pasar, bawa bendera ngaganggu jelema supaya betah di pasar, malaikat ka masjid. Calik malaikat di pintu-pintu masjid. Sami kan taqdul malaikat. Payajlisuna ala abwabil masajid, teras malaikat cari di pintu-pintu masjid. Wa yaktubuna ar-rajula min sa'atin war-rajula min sa'ataini hatta yakhrujal imam. Teras nyatetkeun si malaikat ar-rajula ka jalmi anu lebet ka masjid min sa'atin anu dongkap pampayuna war-rajula min sa'atain sareng jalmi anu dongkap kadua mangke di masjid. Hatta yakhrujal imam, sampai keluar imam lebet kana mimbar. Paida jalasa majlisan, di mana parantos calik imam dina tempat calikna, yastamkinu fihi minal istima, maka yastamkinu fihi minal istima, caralik malaikat tekan di pintu minal istima ngupingkeun tah wan nadri sareng neuteun wa amsata sareng anjeunna jempring walam yalqu sanesim kanggo jalmi. Paida jalasa majlisan, di mana calik anjeunna dina tempat calik, yastamkinu fihi minal istima, anu mungkin manehna tiasa tenang tina ngupingkeun khutbahna imam.
wan nadri sareng tiasa wan nadri gitu kan. Fa ansata teras anjeunna jempe walam yalqu henteu kana lahu kiflan minal ajri maka jalmi anu kitu bakal boga dua bagian tina pahala dawuhna. Fa inna teras upami anjeunna tebih ti imam haitsu la yasma'u anu kinten-kinten henteu nguping fa ansata tapi manehna jempe walam yalqu henteu heureui kana lahu kiflun minal ajri jalmi anu kitu bakal gaduh bagi sabagian minal ajri tina pahala. Hartosna ayeuna urang sakieu kan nganggo pengarah suara. Di zaman Rasul kan daya kan. Daya nu kieu. Mata belah babari ngabidahkeun teh abdi mun ustazah kan anu di roja teh ustazah teh di TV roja eta. Allahumma shalli ala utak detik bid'ah, ningali bedug bid'ah. Ai manehna make sampaikan. Ya bohong mau HP deh. Anu paling indah mah anjeungan anu ngaharamkeun kana musik. Tapi di HP mah make musik dangdut. Iya jangan kering di HP na bisa ada make musik dangdut dikupingkeun eta. Aya anjeungan nu kitu teh. Musik haram tapi HP di sakutna dibawa aja gitu. Baru kena HP make naon eta nya. Make musik teh kan. Di mana anjeunna fa inna haitsu la yasma anjeunna upami calik tepi henteu ka kuping suanten imam wan nadri sareng teu tiasa ningal ka imam walam yalqa fa ansata teras anjeunna jempe walam yalqa henteu heureun kana lahu kiflun minal ajri maka anjeunna bakal gaduh satu bagian pahala. Fa in jalasa majlisan lamun manehna dina jumaah teh diuk calik di tempat calikna la yastamkinu fihi minal istima' anu kinten-kinten henteu tiasa ngupingkeun anjeunna kana khutbahna imam wan nadhari sareng henteu tiasa ningal ka imam walaqa jeung heureun walam yusid henteu jempe kana lahu kiflun min wizrin maka jelema anu kitu bakal boga sebagian dosa eta. Urang dengar di bahalang ieu jumaah iman ulah make ngomongkeun di nu jauh ka haji-haji di Sinang Pala jadi dia di Sinang Pala di rumah hari atau ya terang khotib khutbah dia ngarokok we geus jauh pantukangna datang pampanrikna ngarokok beres khutbah eta teh bangsa itu setan teh nu kitu aya khutbah khotib khutbah ngarokok we astagfirullah ieu mah di dia di rumah hari we aya khutbah khotib naik ngalah kalapa eta khutbah ada kolom masih kalapa kan aduh ayeuna mah setan ngincar di mana-mana jeung deui cek ajengan kampung mah baheula lamun ditanya apaan tuh setan ajengan di kampung kan pan kitu aja apaan tuh setan ya mesti hayang apal setan teh gedegna sagede muni rupana jiga urang gedegna sagede kuring rupana jiga urang jika di kampung baheula gitu kan ayeuna barudak kudu astagfirullah deui kabeh hoyong ngawagal murah kali ulah dicanak jumaah maka dengan jadi setan ngadorakakeun perintah maaf geus ngadorakakeun kajabi upami murah kali dibimbing ku sepuh ieu mah barudak digunungkeun barudak unggul maka astagfirullah kemana galuh barudak dengan lagi mudah. Fa in jalasa majlisan yastamkinu fihi minal istima' wan nadhari walaqa walam yansid kana lahu kiflun upami anjeunna cali yastamkinu minal istima' wan nadhari tiasa ngupingkeun tiasa ningal walaqa tapi manehna heureui walam yunsid henteu jempe kana lahu kiflun min wizrin maka nu kitu bakal boga bagian tadi upami paida jalasa fa in jalasa majlisan la yastamkinu fihi minal istima' wan nadhari falaqa walam yunsid kana lahu kiflani min wizrin sing saha jalmi anu calik dina tempat calikna anjeunna teu tiasa ngupingkeun khatib teu tiasa ningal khatib heureui bari ngobrol deui kana lahu kiflan min wizrin maka jalmi anu kitu bakal boga dua bagian tina dosa.
Fa in jalasa majlisan pami anjeunna cari dina tempat carikna yastamkinu fihi minal istiba wal bagh tiasa anjeunna ngupingkeun tiasa ningal walaqa wala milsid anjeunna heureuy bari ngobrol kana lahu kifrun min wizrin maka manehna boga bagian tina dosa sabagian tina dosa. Qala dauhanana wa man qala li sahibihi sing saha jelema anu ngomong ka babaturanana yaumal jum'ati dina poe Jumat ansit jempet maneh faqad laqa maka eta jelema geus seuleuh. Wa man laqa laisa lahu fi jum'atihi syai'un sing saha jelema nu heureuy laisa lahu moal boga eta jelema fi jum'atihi dina pahala jum'ana syai'un pahala sakedik oge. Jadi jelema anu heureuy moal boga pahala dina jum'ana. Ieu bahaya kan. Summa qala fi akhir dzalik terus ngadawukeun eta Imam Abu Daud dina akhirna eta hadis sami'tu Rasulullah yaqulu dzalik dawuh Sayyidina Ali simkuring ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dzalik Rasul ngadawukeun kitu tah. Qala al-Hafidz wa fi isnadihima rawin lam yusam wa qawluhu ar-rabaith birra'i wal ba'il muwahhada ngangge ra wal ba'il muwahhada ngangge ba al muwahhadah anu titikna hiji summa alif teras alif wa ya'un ngangge iya di musanna tah ba'daha ta'un musallatha sabadana ngangge ta ngangge titik tilu eta teh jam'u rithah wa hiya al amru alladhi yahbisul mar an maqsidihi wa yuthabbituhu anhu wa ma'nahu anna syayatin tusfiruhum wa tuqiduhum an sa'i ila al-jum'ah ila an tamdil awqatil fadilah. Maksudna mah ar-rawais anu tadi tekan setan bakal ngagoda ka urang engke sampai ka sehat waktu fadilah. Nah abdi nyarankeun ka sadayana mampu teu urang kana giringkeun deui jalmi supados akad jumaah teh milarian fadilah anu tadi teh kautamian milarian penumpang saena lah dina jumaah. Ayeuna mah parantos astagfirullah. Ayeuna meninggal abdi, ninggal dina sabda jajaran netepan gara-gara corona teh jelema sangeunahna we. Sangeunahna we tah ngadamel barisan netepan teh. Ieu can pinu geus nyieun deui. Aya anu 3 jalmian didamel 2 jalmi. Jika pi corona ge anu lageus corona mah tong didenge anu masulasi benar. Nunggu abdi berkurang-kurang lamun kurang sieun maot lain kudu make masker lain kudu bungahan leungeun terus da kira-kira lamun leungeun di rumah terus moal bae jadi jelema ya aya teh jumaah teh urang sieun corona teh hakikatna mah sieun maot kan sieun maot nah lamun teh jumaah urang moal maot kitu cing sok abdi nanya jawab we Bagi orang itu Jumaat maaf, hampir we. Jadi Jumaat maaf, kali mah corona kira kita berada di bumi, mana ujian kali di bumi mau apa gitu? Hampir we. Mau deg-deg nyumput di mana? Maka kami makan anu paling kesetujukan ahli kesehatan teh mau ulah lain penyakit mau aya ubarna, mau bisa diusahakeun. Aya komandan Covid nyebatkeun insya Allah kita turunkan volume kematian Aisyah juga turunkan volume kematian ayo ujang pangeran malaikat ujang maaf Allah dan tapi karena waktu nama Muhammad sing di kumah-kumah ya modal tadi yang digawin di era Sarab 8 tahun koma temodal-modal kan ku Allah diadab gitu era Sarab pasien adab pasien panyawa TN mentanam kan di rumah sakit 8 tahun gitu. Jika abdi pada menggeus tapi ka kiamah ge Bani Israil juga gitu. Ge geus teu kiamah kagak paehan gitu. Antep beres astagfirullah tinggal urang Israil teh asapang benerna, asapang alusna. Jeung urang di padang urang mamdorokan. Qala al-Khattabi at-Tarabi laisa bi syai' innama huwa ar-rabayith wa qawluhu fayarmuna an-nas innama huwa fayarithuna an-nas qala wa kadzalika
ruwiya lana min ghairi hadzal hadis. Qala al-Hafidz yushiru ila lafzi riwayat Ahmad al-madhkura wa qawluhu sah bisukunil ha, sah bisukunil ha wa taksiri munawwanah wa hiya kalimatu jazrin bil mutakallim ay uskut wal kifru bikasril ka wa huwa nasib minal ajri awil wazri. Kiplani kiprun al kifru nasibun bagian. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza kana yaumul jum'ati qa'adatil malaikatu ala abwabil masajid fayaktubuna man jaa'a minan nas ala manazilihim wa rajulun qaddama jazuran wa rajulun qaddama baqaratan wa rajulun qaddama syatan wa rajulun qaddama dajajatan wa rajulun qaddama baydatan. Qala fa idza adzana al-mu'adzinu wa jalasa al-imamu 'ala al-mimbar tuwiyat as-suhuf wa dakhalu al-masajid yastami'una adh-dhikra. Hadis taqlid Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu dawhanana annahu qala sakas Abi Sa'id radhiyallahu anhu idza kana yaumul jum'ah di mana dongkap dinten Jumat qa'adatil malaikatu ala abwabil masajid caralik malaikat ala abwabil masajid di pintu masjid fayaktubuna man jaa'a minan nas teras malaikat nyatetkeun sawae anu dongkap ieu lebet ka masjid ala manazilihim engke sesuai sareng tingkatanana kan manazil atau satingkatan sanes pangkatna payun sareng pangkatna lebet ka masjid manazil itu. Parajulun qaddama jazura aya jalmi anu dina dinten Jumaah teh pahalana qaddama jazura syarat sami sareng jalmi anu ngorbankeun kana onta jazur kan. Wa rajulun qaddama baqaratan aya jalmi anu pahalana dinten Jumaah teh sami sareng anu ngorbankeun kana sapi. Wa rajulun qaddama syatan aya jalmi anu pahalana sami sareng ngorbankeun domba. Wa rajulun qaddama dajajatan aya jalmi anu pahala dinten Jumaah sami sareng ngorbankeun hayat. Wa rajulun qaddama baydatan sareng aya jalmi anu pahalana sabesar kurban kuno. Aya di urang kurban kuno kan qaddama baydatan baydah dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawhanana fa idza adzana al-mu'adzinu di mana parantos didengungkeun adzan wa jalasal imamu 'alal mimbar sareng parantos cari imam dina mimbar tuwiyatis suhuf ditutupkeun tah catatan amal anu dicepen ku malaikat tadi wa dakhalul masjida malaikat teh di pintu lebet ka masjid yastami'una dzikra ngupingkeun zikir ngupingkeun khutbah. Bayangkeun ku akal upami khutbah urang anu nyarekan batur dina khutbah urang ngagogoreng batur menawi di pasantren mah Pak Waka sangat teliti kan dina khutbah teh teu ka mana galuh dina khutbah teh khusus udah lempeng wasiat takwa pula dina khutbah. Saudara-saudara sekalian, coba kita ikuti bersama betapa hancurnya demokrasi di masa kepemimpinan sekarang. Saya sudah mendengar isu bahwa presiden akan diajukan 3 kali. Nah, oleh hujan khutbah mau presiden 3 kali. Kita khutbah Jumaah, khutbah Jumaah kan wasiat takwa. Anu mawi pawaka di Cigonewa. Teliti di Cigonewa para santri anu kapungkur lulusan di pesantren Sinaksari eta Hijrah kupingkeun ku pawaka moal aya anu khutbah diterjemahkeun khutbahna ku bahasa Arab deuk ngarti dan teu kumaha sia ai khutbah ieu kalau asa teh loba-loba ya teh pakat kusian pawaka teu aya diterjemahkeun. Kenapa? Sebab lamun diterjemahkan ayat waduh astagfirullah sampai ke tari-tari ustadz nanti pati ejes
Coba lah Ustaz dapat cerita di kampung jeung perbut Jakat Fitra. Khutbah Ramadan. Ibu-ibu, pang dosa-dosa na jelema nitipkeun budak ka ustaz ieu aya diterangna ka ditu dina khutbah teh. Kunaon aya ujang jadi ustaz buat perbut Jakat Fitra. Aya kabatu nyarek pasiai ujang pasiai panghareupna. Dekul pasiai Jakat Fitra, pasiai kurban, astagfirullah. Jadi Pak Waka masih aman Haji Sofyan nulis pengamankan Ustaz perbut Jakat Fitra Numawi kapungkur mah santri-santri cijelah Pak Waka mual ayat tadi Cigodewa nu terjemahkeun khutbahna bahasa Arab aya biningan saperto suka miskin di Margasari eta anu bade dikhutbahkeun teh dipidatokeun lah satatan Jumaah ya si Jumaah khutbah teh ieu tah da dipidatokeun satatan Jumaah upami khutbah Jumat teu kahartos atau bahasa Arab bae teu kaharti wae kira-kira eta salah khatib atawa salah nu Jumaah salah nu Jumaah kunaon sia teu diajar bahasa Arab antohon ulah nyalakeun khatib do imah teu kaharti khutbah teh bahasa Arab mana tuh yang lain diajar bahasa Arab jadi mau Jumaah jadi lamun urang lebat ka masjid jami anu khutbahna ku bahasa Arab teu kahartos Jumaah teh jadi maka setiap haji urang saya moal jadi tah da teu kahartos atuh khutbah di Masjidil Haram setengah jam derek-derek kali teu ui ngaros ke jamaah kami mangsa abi khutbah teh nerangkeun naon teh pokona keur urang ti gondong bilang kadang eta khutbah kade ulah poe kemudian lantang koneng dan ukurkeun geulang jeung korong gitu dia pangasan dia teu kahartos kan sareng di Mekah teu kahartos khutbah di Masjidil Haram sanes kita khutbah kesina kitu tah di dia diuningakeun di mana parantos ngawitan adzan khatib naik kana mimbar maka malaikat lebat yastami'una dzikra malaikat ngupingkeun khutbah wa an amri ni Syuaib. Nah, tadi udah diulang ke tinggal bahkan. Tadi tungtung rob dengan wawu maka dibaca Amar bahkan. Upami teu aya wawu an Umar. Wa an Amr bin Syuaib radhiyallahu an nabihi an jaddihi an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ia hadis tampiti Amr bin Syuaib radhiyallahu an abihi tampiti ramakna an jaddihi tampiti ayangna anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tampiti kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayaqasa kangjeng Nabi qala ngadawkir tub'atul malaikatu ala abwabil masajid yaumal jum'ah tub'atu dipiwarang diutus ku Allah saha al malaikatu para malaikat ala abwabil masajid sina cararik dina pintu-pintu masjid yaumal jum'ah di Jumaah yaktubuna maji'an nas nyerakeun dongkap na jalmi fa idza kharajal imam di mana parantos dongkap imam tuwiyatus suhuf ditutupkeun eta suhuf wa rufi'atil aqlam parantos diangkat tah qalam malaikat fataqulul malaikat ba'dhum li ba'din ngadaw nyaroskeun malaikat anu sapalina deui ma habatha kula kunaon anu ngahalangan si anu can datang ka masjid kunaon anu ngahalangan si anu can datang malaikat ngobrol kunaon ieu masjid masih kosong gitu kan kunaon si anu can datang fataqulul malaika maka ngadawu malaikat anu saduna Allahumma nun Gusti in kana dhallan fahdihi Gusti upami jalmi anu teu acan lebet ka masjid teh tersesat mudah-mudahan enggal dipasang hidayah ku Gusti wa in kana maridan upami anjeunna teu tiasa Jumaah teh maridan kumargi teu damang fasfihi mugi enggal damengkeun Gusti tina panyawatna wa in kana ailan upami teu dongkap kana Jumatan lampat teh kumargi anjeunna jalmi alit jalmi miskin jalmi fakir parnihi enggal geura beungharkeun ku Gusti kitu doa malaikat maka ketika urang eureun Jumaah ngaleungkeun doa malaikat nu eta kan rawahu Ibnu Zaimah fi sahih
Wa qul al-'ail al-faqir. Al-'ail al-faqir. Mobi aya dina hadis ge kan. Anu pang-panggilna dilebetkeun ku Allah kana neraka teh ailun mustakbirun. Ailun mustakbirun, hartosna ailun mustakbirun teh jalmi fakir tapi sombongna teu katulungan. Lamun anu beunghar sombong maka hati. Kalau mendengarkan lamun dengan Pak Haji Dadang sombong, ulah kaget tak hati. Gimana gede, udangna gede, kaina lamun aya jelema paeh dek dibungkus minta ka bayaran so minta boy ka Pak Haji Dadang diberen teh. Beungar jelema Pak Haji Dadang sombong, aya alasan beungar. Ieu mah imah RSS sumpah sempit sisi sesukan. Sombong teu katulungan rantai diamaikeun. Dompet ditololkeun, boga Vespa meunang museup ti sakuli. Urut sayang melele dumbo, wah sekarna dikaluhurkeun. Jangan gitu kan, anu panggilan itu, jabah kenal pot ditariko, batur kos sholat gerung-gerung ditinggalikeun. Waduh, geus bajuna teu kilok teu kucel. Cilik disuungan. Rupa nanti pati jelas jika menurut caladi sombongnya minta ampun maka nukitu ailun mustakbirun. Jadi ailun mustakbirun orang miskin, orang fakir sombongnya minta ampun dua-dua. Itu kan aku sumpah udah tinggal di gempa. Astagfirullah. Abik tahun 80 kan sasasi tahun 80 di Inggris masuk di Arab Saudi lebat ke Inggris biasa mungkin ada tara tinggal jami begitu masuk ke Inggris astagfirullah leun abdi kieu nah sapinya dicarakeun kieu di Inggris cara di Arab Saudi tara ningali awak begitu masuk ke Inggris ditarajang kabeh maka abdi tersebut astagfirullah tapi astagfirullah teh bari molot astagfirullah. Kata abdi tinggal pang gitu, anak-anak pang, jadi anak-anak pang teh anu rambutnya disemir ya anu koneng-koneng, ngumpul anu biru-biru ngumpul astagfirullah. Geus teu jelas indung bapana eta. Bereng ka ditu, Gusti. Masih kena terhormat bebek jeung hayam. Bereng diturutan eta ayeuna di urang juga kitu barudak. Astagfirullah diturutan aja gitu. Ku barudak di urang. Bangga eta. Lamun ngalakukeun lamun nurutan setan juga kitu teh. Mata kami kapungkur, upami kamu mana di sarung kan? Hiji waktu di ulang muas ke Cirebon, pada mesin naon tiba ke supermarket, pada sarung kan? Ulah lajo jelema kabeh, baheula kan baheula, ulah lajo jelema kabeh abdi make sarung di sorba, pada ngalajoan, tidak atau pakai bahasa Sunda kan di Cirebon lah tuh setengah wong setengah jalmi kan? Pakai roh dan pakai roh, jalmi sama taluhur sama taluhur. Dengan raja nanti tadi kasir pawaka jika di jangan menghina santri kia duit nama loba dikeluarkan duit kami pada lo bantu nah mau pakai kartu kredit kontan santri mah ulah dihina pakai sarung duit nama loba kia dari jelema raja kabeh di urang gengsi era urang kan lamun mati kopea aduh belum mantep ketunggu mata pakaian dia kan membawa astagfirullah membawakan emosi kan lamun akan ini kakuatan make blue jean kaos oblong dirompi jalan teh bari bersih model bari teu boga duit tapi lamun kakuatan make sarung jelas kakuatan make sarung make aja koko teu bisa ngaranna tunggu lagi jadi itu teh bapak-bapak baju teh so lamun kira-kira pakai baju kayak di sorban bisa mau azab kan bisa mau tidak ayah makom lah biar orang belok dengan malaikat ya ketika malaikat ninggal masjid masih kene kosong dawan malaikat Allahumma in kana dhallan fahdihi Gusti upami ieu jalmi teh tersesat terlebat ke masjid pasan hidayah Gusti wa in kana maridan asfihi upami jalmi teh
Begitu dalam mengenal Gusti damangkeun ku Gusti wa in kana a'ilan fa aqnihi upami ieu teu angkat Jumatan teh kumaha diseueur ka priyogian beungharkeun Gusti gitu. Maka al-a'id al-faqir. Wa an Abi Ubaidah radhiyallahu anhu qala tambiti Abi Ubaidah radhiyallahu anhu qala Abdullah sari'u ila al-jum'ah sari'u ila al-jum'ah. Dawan Abdullah sari'u ila al-jum'ah, anjeun kudu paheula-heula kakancanan ini Jumaah. Fa innallaha margi sayatos Allah ia berusul ila ahli jum'ati fi kulli jum'atin. Allah bakal nepangan tangke, Allah bakal nepangan ila ahli jum'ah ka jalmi-jalmi anu kersa Jum'ah fi kulli jum'atin dina saban-saban dinten Jum'ah fi katibi kafurin katibi kafurin ieu bahasa surga kan, tempat di surga. Katibi kafur teh tempat anu pangindahna lah. Bi katibi kafurin payakunu minhu bil qurbi ada qadri tasa'urihim tasa'urihina. Engke bakal kajantenan Allah caketna ka jalmi-jalmi dina dinten Jumaah teh sapertos caketna jalmi-jalmi ka imamna. Fayuhaddisullahu azza wa jalla lahum, terus engke bakal masih payuhadis salat Quran yuhadis salat ngajak ngobrol Gusti Allah azza wa jalla lahum ka jalmi-jalmi anu tukang Jumaah minal karamati tina kehormatan kan syai'an surat lam yakunu ra'auhu qablu anu can pernah ninggal jalmi-jalmi ahli Jumaah di satu acara keku Allah bakal dipasihan karamah kehormatan khusus kami jalmi-jalmi anu Jumatan. Summa yarji'una ila ahlihim, terus engke uih ka ahli Jumat teh ka ahli-ahlina fayuhaddisunahum bima ahdatsallahu lahum, terus bakal ngadongengkeun tah si ahli Jumat teh upami uih tadi tepang sapantos tepang sareng Allah bima ahdatsallahu lahum sakumaha anu diuningakeun ku Allah ka aranjeunana. Qala dawuhanana summa dakhala Abdullah al-masjid, terus sahabat Abdullah ka masjid faidan huwa birajulaini yaumal jum'ah, begitu lebat ke masjid parantos aya dua pamakeun di lebat masjid qad sabaqahu anu parantos mayunan eta dua pamakeun teh ka Abdullah. Faqala Abdullah, terus ngaduh Abdullah rajulani karek aya dua lalaki wa ana daris kami anu katimukan insyaallah ayyubahrika fi daris, insyaallah mudah-mudahan Allah masihan keberkahan anu katimukan ya katimulah orang moal jauh teh nu kapungkur mah kitu kan yakin kana pahala. Jadi diuningakeun dawuhan tuh bangke di yaumil qiyamah di surga setiap dinten Jumaah Allah bakal nepangan jalmi-jalmi anu tukang Jumaah. Caketna Allah sareng jalmi-jalmi disesuaikeun sareng caketna jalmi sareng pangpayun-payunna jalmi anu lebat ka masjid. Jalmi anu pangpayunna lebat ka masjid anu pangcaket sareng Allah engke di surga dan di yaumil qiyamah. Jalmi anu pangpangkeurna ya pangtukangna. Ai urang biasa ka masjid sapaheula-heula kapan-kapan. Kepikan di robi kan. Di robi Indonesia kurang eta. Kan Jumat saminggu sakali lah. Da aya mah keur musim corona tepat sibuk teh mah. Tepat sibuk teh eta. Nyobian urang angkat ka masjid berada diles. Wa an Alqamah tadaka wa an Alqamah radhiyallahu anhu qala tambiti Alqamah radhiyallahu anhu kharajtu ma'a Abdullah bin Mas'ud yaumal jum'ah, kharajtu keluar simkuring berangkat ke masjid ma'a Abdullah bin Mas'ud sareng Abdullah bin Mas'ud yaumal jum'ah dina dinten Jumaah. Bahwa janda thalatha ari pete lebat ka masjid parantos menakan tilu jalmi qad sabaqu parantos mayunan ka Abdullah bin Mas'ud. Faqala Abdullah bin Mas'ud rabi'u arba'ah, wah urang kaopat bae wa ma rabi'u arba'ah min Allah bi ba'id, sugan urang kaopat na moal pati jauh teh ti Allah geus katilaan ku batu dia urang asup ka masjid begitu kan.
Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sanyana kami kantos ngadeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu madauki, innan nas sanyana jelema teh yajlisuna yaumal qiyamah minallahi azza wa jalla ala qadri rawahihim ila al-jumu'ah. Innan nas sanyana jelema-jelema yajlisuna ke bakal dari yaumal qiyamah dina kiamat minallahi azza wa jalla caketna ka Allah azza wa jalla ala qadri rawahihim ila al-jumu'ah. Dihitung ini namanya kana Jumatan. Al-awwal thumma tsani thumma tsalits thumma rabi' wa ma rabi ma'arba'atin minallahi biba'id. Anu pangpayuna, anu kadua, anu katilu, terus anu kaopat. Wa ma rabi ma'arba'atin minallahi biba'id. Sudah anu kaopat moal tebih ti Allah. Kita doa Abdullah bin Mas'ud. Rawahu Ibnu Majah wa Ibnu Abi Asim wa isnaduhu hasan. Qala al-Hafidz rahimahullah wa taqaddama hadits Abdullah bin Amr 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ghassala wa ightasala wa dana wa ibtakara wa iqtaraba wa istama'a kana lahu bi kulli khatatin yakhtuha qiyamu sanatin wa siyamuha. Dipayun parantos jaos kurang jalmi anu ibah enjing-enjing keneh berangkat dinas ka masjid enjing-enjing keneh caket ka imam ngupingkeun khutbah, maka setiap langkah anjeunna angkat ka masjid dipasihkeun ku Allah pahala jalmi ibadah satauneun wasiyamu hasan sauna gitu. Wa kadzalika taqaddama hadits Aus bin Aus nahwa wa ruwiya an Samurah radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan dari Samurah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uhdurul jum'ata wadnu minal iman. Uhdurul jum'ata lawan Rasul kudu datang maneh al jum'ata kana jum'ah wadnu minal iman yang kudu deket di iman. Fa innar rajula lantaran sanyana jelema la yakuna min ahli jannah bakal jadi manehna teh eta ahli surga. Payah ta'akhiru anil jum'ah terus mana masuk akhir-akhir tina jum'ah payah akhiru anil jannah engke diakhirkeun deui ku Allah asupna ka surga. Ieu jelema ahli surga tapi jum'ah kulir diasupkeun ku Allah ka surga tapi papaneuringan. Silakan tuan-tuan pilih mau masuk duluan apa mau masuk surga belakangan. Di dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalmi ahli surga tapi kan jelas sok ngakhir-ngakhir Jumaah, maka ku Allah bakal diakhirkan ke asup ke surga. Wa innahu lamin ahliha, manehna geus yakin ahli surga tapi kulantaran manehikeun Jumaah dipaneukeun deui ku Allah asup ke surga. Na'udzubillah subhanahu. Rawahu Tabarani wa Asbahani wa ghairuhuma. At-tarhib man taqaddam riqab yaumil Jumaah. Tarhib jadi tarhib teh urang makan panjang sieuna ancaman kerja mah sok kalengkahan tak batur dina poe Jumaah gitu. Jangan berkelon kelau itu kita di orang Malaya, khusus itu orang Pakistan yang kawan itu, orang Pakistan, orang Afrika, di orang Malaya kan, nemawi abdi dugi kaya bahwa orang Indonesia yang paling sopan, orang Indonesia. Abdi 10 tahun di situ, karena setiap tahun berangkat haji. Akan pemimpin abdi ngobrol di kawin tukang taksi sampai ke pejabat. Saya seorang saudi itu, abdi tepang sarang orang mereka. Ya har, min fa'inta Andalusi, ahsanan nas. Jadi jika orang Maroko abdi, orang Indonesia tetap alus-alus aja lemah. Padahal juga dari itu. Jika orang Maroko abdi sering mengkena dongeng. Haji Asep aja sudah berkelan dongeng pang bagir najin pang goreng najin mah masih kena harus jelema nu goreng tah ieu pang bagir najin teh jiga gitu. Cek orang Saudi yari laukan al-hujjah Andalusi kullu orang Saudi mah kitu kan lamun bisa mah jamaah haji teh ulah anu saking Indonesia mah jeung bahkan ku nyaah-nyaah jeung dedeuna ka orang Indonesia padahal bedegongna teh gaturungan. Ayeuna tos dibatasi kan, waduh, lamun akan baheula ka Mekah, astagfirullah orang Indonesia tuh kompor di bawah deui Bali.
harta anu geus hideung digantelkeun dina koper, padahal naik pesawat teh. Sampai ke sana capit digegel di bawah. Kudu balik deui. Memoy ka Bogor abdi kantos tahun 83 abdi kan. Di papa ibu abdi ka mana? Pagi di bawah mali. Bari bicara ka jangan beli saya. Beli abdi ka. Geus ke muli di ditu. Nyerah kita tuh digantung-gantung katel panci digantung ke dina koper. Tekan pang bageurna teh. Pesawat astagfirullah kalapan agak kamu apa beh ditu tah kapungkur mah anu ngaranna urang Cigodeh Rahayu astagfirullah balik ti Mekah teh jiga pengungsi di udang Jepang disuhun diganong ditalikeun kana suku ayeuna mah sakitu teh masih kena aya teh upami anggean pan koper dinuntap oleh-oleh maka baju salin teh dikaluarkeun teu bisa dibawa eta salin teh tentengan. Abdi molotot ke orang Madura, sini, ini kan jemaah orang Indonesia gak maling, kenapa kamu jadi pegawai Saudi kok ketat sekali ya Pak? Saya bisa dimaling Pak, saya bisa didenda, enggak aku masuk supaya bajunya, udah gini aja sekarang, pakai aja semua baju. Jelema anu balik ke Mekah pakai baju genep lamar tuh. Pokoknya masalah sekali banget. Pas kalimat kan eta geus ka jelema kakak teh ka ieu kakak. Tapi kata semua ke orang Madura. Oke, kurang lebih kalian akan wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.